kurumuina wanci subuh estuning puterna alam teu karasa ku manusia wireh manusia teh ku betah-betahna hirup di alam dunya puterna roda alam estuning teu karasa ti poe ka poe ti menit ka menit ti jam ka jam ti bulan ka taun ti taun ka windu anu pamustunganana ieu babakan Cimanuk teh aya paripaos tina KRT-an naik jadi kana KRW-an tina KRW-an naik jadi kana KRK-an tina RK atuh naik deui kana golongan tina kadusunan naik kana pakuwon atau nepi kana kalurahan kacamatan kabupaten jeung sajabana dugi kawanci datang mangsa cunuk waktu Raden Wiralodra nyaeta sumping deui ka ieu patempatan di dieu Raden Wiralodra lumampah sampurasun paman rampes Raden rampes patekadan anu mulia tang tuloba dagogodana tapi niat kedah kebat ku gogoda ulah ebat dunungan ku gogoda da ulah ebat mere mawe kasasema silih asih dajeng upama alah manusia moya hirupna tanyeurkeun mah tanyeurkeun hukum agama mun urang mah eling ka diri mun urang eling ka dirinya kudu hati-hati lampah kudu hati-hati sing taliti mawa diri mun hayang salamet diri alah mun hayang salamet diri lampah kudu hati-hati lampah kudu da hati-hati bangus perlampahanipun ieu Raden Wiralodra satria utama parantos cunuk ka ieu pilemuran estuning ngaraos pangling wireh ieu pilemuran ayeuna mah geus robah saolah-olah jadi hiji karajaan jadi hiji nagara kitu nu katingal kalayan bari gogodeg kaayaan Raden Wiralodra
ngandika kalau kaleresan ieu kitinggil anu ngajantenkeun wawakilna aya di payuneun ieu sinatria. Paman abdi ulan Aden keke nah ieu teh bener nyaeta hiji leuweung anu baretona dibabad ku urang sarerea. Leres Aden tah ieu anu kapungkur mah ku urang teh dinamian babakan Cimanuk teh ya kapan. Mung ayeuna ieu teh babakan tos robah warna, lembur tos ganti wujud. Babakan geus jadi desa, ayeuna mah lain jadi dosa. Duh ampun aing mah. Babakan geus jadi desa, ayeuna mah lembur geus jadi subur kitu Raden. Nya syukur we paman, syukur ai kula mah. Nandakeun salira teh bener-bener hiji panakawan atanepi hiji kasepuhan anu satia pigin kana janji teu sulaya kana subaya. Duh mungnya eta atuh Raden. Naon paman? Nya eta ieu teh saleresna mah aya jasa deui nu sanes kulan sanes mangwungkul manawi ieu teh. Cik caritakeun atuh di dieu dina kaayaan Raden Wiralodra gogodeg aneh anu taya papadana wireh ieu lemur geus jadi subur babakan geus ampir jadi kota nya lajeng ieu ku kiting ieu dicarioskeun kaayaan ti kawit dugi ka akhir kitu kajantenanana. Di dieu kiting ieu mungkas guaran carita. Kitu Raden. Aduh ampun jeung kelang-kelang ti koro aing jadi kudu nyarita we anger. Heeh. Nyumponan naon teh nyumponan pamerdih dunungan. Oh jadi gitu paman di mana atuh ayeuna anu disebat eta Nyi Endang Darma atawa Nyi Darma Ayu teh ya ayeuna teh cicingna teh aya di ieu puseur ieu kampung atanepi puseur ieu daerah Raden. Oh atuh hayu urang jugjug ka ditu paman. Ya mangga urang jugjug kapan urang mah ieu teh nuju di tepi suwiring kaleresan emang teh nuju ngalingling di tepi suwiring ngalanglang ka pategalan kitu paribasana. Tah hayu ayeuna mah urang caketan wae ka ditu nya eta ka puseur dayeuh ieu tempat. Kacarios ieu Raden Wiralodra sang sinatria parantos dumugi dateng harsanya eta kapangkonan Nyi Darma Ayu atanapi Nyi Endang Darma harsa ngandika ieu sang putri. Ameng amuing teuing bopo mas teja sulaksana cedawo ngabecik sulaksana anyar katon sinten panjenengan saking pun di Banjar Karang pamidangan Nira Satria saha tuh engkang teh saha ieu teh nu ti mana kalayan aya naonnya pamaksadan. Paman disangka kukula anu jadi sesepuh ieu kampung teh geus kolot geus lamun cara ieu mah geus nini kitu paman. Nah ieu mah geuning bet istri geulis wanoja endah. Nyai
Upami dipercanten mapun engkang teh anu kasebat Raden Wiralodra nyaeta anu kapungkur ngababakan di ieu patempatan. Malahanan anu ngababad alas di ieu patempatan teh pun engkang pisan sareng sapara kanca. Oh janten salira anu ngababad ieu patempatan. Tah. Mun kitu pisan leres. Ta ayeuna atuh engkang teh seja nyuhunkeun ridho galihna bae ka salira Nyimas. Wireh engkang teh anya eta kapungkur mah nu jadi lurah di ieu patempatan. Engkang sae sumangaku kaula bade dipasrahkeun ieu daerah. Nanging aya syarat anu kedah ditedunan ku salira. Nyaeta salira teh kedah kersa janten caroge kaula kahiji syaratna eta. Kadua sanaos teh janten caroge oge kaula teh asa parantos eleh jajaten ku salira engkang. Sumangga ieu daerahku kaula dipasrahkeun. Duh, Dedi aing mah euy. Perang deui. Perang deui. Perang deui, perang deui, perang deui, perang deui, da perang deui. Nah paman, nah gumira teuing paman. Nah eta si Dedi itu dah aing mah. Nah hibur si Dedi, ameh tereh bisa ngobrol deui, ameh kaos baseco deui, kaos bareto. Duh ampun aing. Tah atuh ayeuna mah kieu we Nyai. Da akang ari kedah nikah ka salira mah meureunnan salira geuning ditaros lemur teu matuh. Ditanya banjar kerang pamidangan teu nerangkeun. Atuh percuma kaula teh meureun kawin jeung jalma nu teu puguh turunanana. Tah ayeuna mah kaula mah deuk ngayakeun pilihan nu kadua we. Urang perang girigamana, perang toyagamana. Aya paribasa perang girigamana, perang sabda salin gunung. Perang toyagamana, perang sabda salin segara. Anak menak tunggal anak menak jiwa loka permana. Urang nyekel sabuk milang tatu. Deder pater tanpa intara guna yuda medan dan alaga Nyai. Somong sinatria. Sok geraladenan kaula. Sok geraladenan pangawasa kaula. Lamun kaula ele jajaten kaula bakal ngajamin kaula mau ngaganggu ieu patempatan. Tapi lamun kaula menang dina ieu peperangan naon jaminan ti Andika Satria. Nya ari kaula mah bakal ngajaminkeun mangga ieu daerah geurah heuyeuk ku anjeun. Kalayan kaula seja ngabadega sok sanajan kaula kersa nikah ka anjeun, kaula sejak ngabadega ka anjeun Nyai. Nyakseni sok atuh ayeuna mah urang mimitian ieu peperangan. Pitutur ngawangun catur sastra nu mawa carita. Sanajan endah na basa, sanajan endah na carita, teu kagambarkeun kumaha ragotna ieu peperangan antawis nyaeta Sang Sudewi Darma Ayu kelayan Raden Wiralodra anu estuning sered sineredan banting dinantingan. Lir munding rarakitan lir kuda papasangan tanding kaayaanana. Perang di luhur gunung, tarung di luhur gunung, perang di dasar sagara, perang di dasar daratan. Estuning duanana tanding pisan teu aya anu bobor karahayuan. Lami ti lami.
ieu Endang Dharma Ayu tadeseh nyaeta beuki nyedek ka hiji ka sisi walungan Cimanuk. Atuh di dieu Raden Wiralodra barang bade nibankeun paneungeuna. Ieu Nyi Endang Dharma langkung ti payun ngagejebur kana dasar ieu walungan kitu kaayaanana. Lajeng Nyi Endang Dharma Ayu ngagejebur kana ieu walungan barang bade di teungeu nyaeta ku ieu Sinatria